Min, iya kopinya. Asik, iya ya. Aing semoga pamajikan mah hidup kayak asa jadi sultan. Kopi gaya ini duduk kena ini nama. Lah, si Ana be ya taman aleman. Salaki batur mah, hayang ngopi nyeduh sorangan, hayang dahar nyokot sorangan, teka cara sia, nenon yang disediakan baik ke pemajikan. Hei, Beb, meren salaki batur mah sosis, suami sien istri, beda jeng aing mah. Lain sien ke pemajikan, tapi karunyaan ke pemajikan salaki batur mah. Hongis lah, suku mencek sia, aing mah ngopi santai juga, ngajakan debat baik. Tip, urang dek ya baik tak? Ya baik mas ya. Mau kawin gitu nya? Etas ya. Tenang baik, jelma mah pasti diberi jodoh kok loh. Udah siun. Oh sih, tapi siun teng mah, siun tuh diberi jodoh. Juga yang mau kawin-kawin. Hari aing masih yakin bakal kawin. Tanya adik aing siya mah baik. Ih, begitu sih ngomong nak. Ongko cek siya kabe jelma pasti bakal diberi jodoh kok loh. Emang nanti pasti diberi jodoh. Tapi doang jodoh siya manges maut baik ya. Ih, kamu seret sih ngomong nak. Lamu jodoh aing nges maut mah, aing kawin yang sahatip. Kayaknya ayah gantiin abek. Mungkin kuari jodoh sih masih kena di jero kandungan. Eta sih ya. Ilok bener, caca anjing sih malah. Ulah serius-serius bek, caca anak. Pusing kata rekolot. Beb, beb. Nah sih, ku geguruan baik ke dong berletik. Bisa masak nih, Chan. Ayah yang dahar. Atun Chan masak, Min. Hai, hai. Hai sih aku masih jam sekitan masak. Hei, Amin. Paling hal ibu berhenti isuk-isuk beres-beres imah. Hajupan saya lagi cemberi uang belanja, meren? Eta sih ya, kudu nangguan dibere baik gitu. Emang saya tuh bukan duit jasa gitu. Teboga lah. Jangan boga duit lagi nungguan dibere duit ku sia. Aduh, ripu. Hongis ke dengeh, ke kamar lu lah. Ya, kudu cukup ya tajung sebulanan. Nah, gitu kek. Nun ya, my husband. Beda ngomong negara yang istri beri duit mah dak. Holah, makanya sing sering beri duit ke pemajikan mah. Ame disayang baik. Eta sia, kumamun aing tegak beri duit. Ulah es di kamar, aing tebuka duit mah. Jo aing es di mana? Es di kenang embe, bedi tu. Ih, ku tega sia mah. Naon aing kemarin embe. Ngesain ke kebun hula. Segera masak di itunya. Diantaran aing ke kebun. Siap suamiku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kelar. Ngadenya. Tep, penting mau ulin yuk. Ulin kemana, Tep? Kemana, Be? Urang anjang ulah kieu bae, kudu istiar jadi jelema mah. Engko sayang kawin. Atuh heueuh, nganyangna ka mana ge? Kudu aya tujuan. Oh, sih. Ka mana nya? Ih. Punten-punten jelema ganteng numpang lewat. Cih, ganteng cenah. Nyaho, tebak kaca meureun di mana dak? Eh, Syaria kudu mangakui ku ari mah, lamun aing lebih ganteng dari Syaria jomblo sabun. Ngaca sih lu jauh ya ngaca. Sia nu kudu ngaca ame sadar lamun aing lebih ganteng dari Syaria, buktiin aing mangis kawin. Oh, si Tip. Mangkana bek. Tip, kawin. Ulah ngomenan sabun be, sabun nu ngagoe. Eleh urang Tip, teu bisa ngomongna naon jeung cilu Jawa ieu mah. Oh, bek. Tapi aing jujur dak. Sebenarnya mah kaduhung aing kawin. Kaduhung? Kadung kunaon sia? Nyaho kadung naon beureun sia? Kadung teu tiba heula kawinna. Ngeunadak boga pamajikan mah komomun peuting ngadaplok bae marane pamajikan. Aduh. Gurih-gurih nyoy, aduh kelar pokona badak. Pinekeun. Geus labek mending kawin bae sia jeung si Latif lah. Eta sia. Lamun sak bae sia ngomong dah. Neu kumaha deui tuh kena bikang tolaku. Pinekeun. Geura sadar bae si Alda, geus sadar mah ditalak si ku si Alda. Oh bener, tentager bae eta si Aldana. Halo, dang dang aing nu montok. Kumaha? Carehat, carehat, carehat. Ampun aya kada ka dieu deui. Maklum lah, panganten anyar.
pencerepe baik marah tak aing. Tu bisa ngertikeun amat. Ngertikeun lah panaing pengantin anyar meureun. Gerade adat cia. Aing baiklah. Dek naon sih balik? Lapar aing. Aing ilu ge. Dek naon sih milu kai maing? Lapar aing ge sarua aing dahar. Atu baliklah, lapar mah. Keur hulak balik aing bae ka imah. Keur boga kasus nya jeung Mas ya. Oh, nyahoan sih bek. Geus moal jauh sama ting. Emang sia kasus naon deui sih? Tong ngalacai aing dua poe, ngatak cerek kanan lamun balik ka imah mah bek. Kusibul di sia tentang ngalacai doang ge. Ih, sarua sia ge. Geus hayu urang balik ka imah sia. Oh, geus hayu. Asik. Si Abah bakal balik moalnya ayeuna. Mana masak cuma met doang. Lah, moal meureunan. Mantak nagengin dong deui di imah mah kolot. Jati dia mah bisi ngaganggu pengantin anyar meureun. Dak, pengantin anyar, ke mana ya? Ndak ke kebon, nganteran salaki. Bah! Gua alam mana tas ini jauh, pakai yang dianteran segala. Nyaho, nggak ada Eka, nan si Alda. Ih, kunaon emang. Wajar lah yang nganteran salaki yang di kebon. Sih. Nggak seos ya? Hei, dak, keren ke, parengan main di kebon si Amin. Dek naon sih ke kebon si Amin? Ayah perlu. Ayah perlu naon, Cetip? Mis ganing siap, Bek. Mis dak, adikin bekal na, kayak kue yang dibikin ke si Amin. Ih, kumahanya. Tenang, dak, pasti dibikin kue yang Oh, enggak satu ya. Sekalian bae kusia bikin kasih Amin. Anak nyusuhan bareng di imah. Oke, siap. Oh, geus kira kitu nyusuhan. Oh, geus nun nya. Sami-sami. Tit, cemol jadi tah dari main. Mau jadi aing nek dahar bekas si Amin bae. Parah sih he. Udah amat. Tip, aing Tip. Aduh. Aing si Alda kemana sih ubay nganteran sangu? Wis tak awa deui aing lapar. Halo beb, aing di imah keur naon keneh kitu. Aing lapar ding tak awa. Eueuh nganteuran bae keur tadi. Eta sia, kunaon sia percaya kasih jomblo sabun? Geus mantek moal diadeukeun eta bekal aing. Tapi ngomongna si Latif neka kebon sia cenah. Jaya perlu jeung sia. Alah, aya perlu naon si jomblo sabun jeung aing? Geus pasti mantak deuleuh bok eta bakal aing ku si jomblo sabun. Geus coba bae tungguan heula, ulah buruk sangka bae ka batur. Sia mah kosta nyao bae kalakuan si jomblo sabun. Geus kuing teangan teh budak. Haram jadah. Tip, hayang tip, met, be. Tah, jeung siapa? Hih, sama tip, kos merah jeung anak kotok bae. Enak tak siapa met mentana. Atuh lo sakitu teuing, ku kabina-binanya sama. Oh, ngusia ada jeungan ya? Tah, gitu ke. Ngantok bae. Woi, jomblo sabun, menakan bae bakal lain. Hei, Min, santai heula. Oh, Min, kalem, kalem. Alah, lo bae omong sia. Cabur! Woi, jomblo sabun! Action. Heh Amin, panang diisuk-isuk kali gue beren beres-beres. Kedeng. Kedeng. Action. Ngeunadak boga pamajikan mah, komo mun peuting ngadaplok bae si bari. Parende. Oke. Action. Eta sia, kunaon sia percaya kasih jomblo sabun? Semua mantak eta. Ih, balikkan nih dah. Mantak moal dia. Action. Geus pasti mantak dihakan eta bakal aing si jomblo sabun. Ini Irna sih entar rata. Lah, amun dilebok ka jin tuh.
Action. Ngespat. Pasti anjing. Ade.